اللهم صل وسلم وبارك على اللهم صل وسلم وبارك وعظم وأكرم على سيدنا ومولانا محمد الذي أرسل الله لتوضيح الأحكام وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم على سبيل السلام. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق الكلام: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ashabal fadilatul a'izzah, para alim, para ulama, masyayikh wal asatid, tokoh-tokoh masyarakat, sepuh bini sepuh anu dimuliakeun ku Allah sareng selalu diantos nasihat bimbingan sareng wejanganana, kapayuneun aparat pemerintahan Desa Kodasari sareng segenap pengurus BPD LPM, wabil khusus para sesepuh hadir di payunan urang, Ketua DPC PKB Dr. Kiai Haji Johana Julfan MM, hadir Rois Jatman Majalengka Al-Mukarram Kiai Abdul Rashid, Ketua PGRI Kiai Haji Soleh, pimpinan Al-Multazam, Sohibul Bait Sepuh Simguring pangersa Kiai Haji Ikram Basuni sareng sakeluarga, sareng duyufur Rahman wa duyufur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Urang sasarengan kanggo ngaos surat Al-Imran ayat 96-97. Dina eta surat dijelaskeun ku Allah poin nu kahiji. Ieu sound sistemna ibu-ibu pami abdi tampil di TV mah teu aya Bu, abdi nuju nyarios nyeronong masihkeun mic, tiba-tiba suarana teu puguh gitu. Tekeng ngobrol sareng tekeng digentos-gentos Kang. Pak Ikram terus dibayar? Bisi acan dibayaran ku kuring Bah. Bapak Ibu, poin nu kahiji, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Haji teh hartosna menuju Ka'bah Baitullah. Janten lamun aya jelema ngaku haji tapi can pernah ningali Ka'bah Baitullah berarti can haji. Cekolot baheula mah haji teh tergantung tilu hal. Kahiji tergantung nasab. Pak Ikram bisa munggah haji pasti indung bapakna baheula paling henteu akina kaluhur pernah ngadoakeun atawa guru kiaina ngadoakeun Pak Ikram bisa munggah haji. Kadua kali ibu-ibu, alhamdulillah. Nu kadua nu namina nisab. Sabaraha Bapak Ibu tahun ieu nu angkat ka tanah suci Mekah biaya nu dikaluarkeun dugi ka tiasa melaksanakan ibadah haji, catat 98.472.098 rupiah. Tengah cena amaman abdi mah mung sakur mayar 38 juta langkung sekitar 40 juta. Di mana eta duit sasesana? Ibu teh dimodalan ku jamaah haji itu can mangkat. Dimodalan ku jelema nu boga sawah boga motor lalu ngaluarkeun pajak disimpen eta pajak janten uang nu namina APBN janten hakikatna nu munggah haji teh kuduna hatur nuhun
nuhun kanu can mangkat, hatur nuhun ka masyarakat. Malam yaskurin nas lam yaskurillah. Jelma anu can bisa ngaturkeun nuhun ka sesama manusia, maka eta jelma berarti can bisa syukuran ka Gusti. Teu kenging sombong bisa munggah haji tahun ieu, da eta teh duit batur sawarehna. Catat ka Ikrom. Omo kamari ibu-ibu, abdi tos ngagedop tah. Set. Janten kepres. Tiba-tiba Arab Saudi minta tambahan biaya masyair. Masyair itu Muzdalifah, Mina, Arafah. Tetanggung-tanggung. Setiap jamaah wajib nambah 5.728 real. Kali jamaah haji Indonesia 100.000 11 jalmi. Orang kudu bayar bapak-bapak 1,4 triliun. Pak Haji Ikrom apa? 1 triliun sakumaha? Jigana ibu-ibu, jigana di dieu mah nu pernah ningali duit triliunan teh ngan simkuring. Hiji waktu simkuring diundang ku Bank Indonesia. Beres ceramah abdi nyarios ka Pak Hera, Kepala Bank Indonesia Jawa Barat. Mas, aku pingin delok sing jenenge duit iku kumaha. Lebet ibu-ibu. Pertama di jajaran di banker kahiji eta mah duit nu pernah ku urang dipake anu geus ngaliwatan kutang nini 12 kali. Lecek. Cek abi ada nu lecek ge mah embung. Ternyata kita turun lagi po ke banker paling bawah. Air pun tidak bisa masuk ke sana. Didinya ukuranana sakumaha nyoba Pak? 3 kali 4 kali ieu lah ruangan terbuka ieu. Nu namina sakardus teh eta teh sekitar 1 miliar. Abdi ningali eta duit 57 triliun. Lamun penuh eta gedung 100 triliun. Tapi hanya kal Pak Ikrom, teu bisa dipoto dah HP teu menang dibawa. Teu bisa disakuan ibu-ibu da abdi kudu tataranjang ngan syukur make kaos. Jadi emut ka Kiai Rosid. Buah-buah itu Kiai Rosid teh salah ngajarkeun doa duha teh. Allahumma in kana rizqi fis sama fa'anzilhu. Gusti lamun rizki abdi di langit turunkeun, geus turun teu bisa dipake. Wa in kana ba'idan faqarribu, lamun jauh deketkeun, geus deket teu bisa dikukumaha. Pan eta teh urang ibu-ibu. Coba Bu, lamun orang terbayar kamari Arab Saudi pilihannya sederhana. Tidak bayar, ya udah berarti jamaah haji Indonesia tidak bisa berangkat. Waduh, mangkaning eta teh tanggal 31 Mei, tanggal 4 Juni tadi, poe ieu tadi penting geus mulai kloter pertama berangkat. Lamun teu mangkat kabayang teuing bawa ibu. Ya Allah geus ngadaguan 2 tahun. Aya jelema nu ngadaguan 2 tahun tapi tetap teu bisa mangkat. Berapa persen yang tidak bisa berangkat yang seharusnya berangkat tahun ini? 58% yang usianya 64 tahun lebih 6 bulan teu bisa mangkat. Untung Pak Ikrom baheula keur didaftarkeun ka desa dikurangan umurna 5 tahun. Jadi bisa indit padahal mah geus kolot gitu Bu. Bapak-bapak, ibu-ibu, akhirnya kita berhasil. Saya yakinkan, pertama, yang pasti jamaah haji harus berangkat mau tidak mau. Yang kedua, jangan ada tambahan lagi yang membebani jamaah, tapi jangan juga dari APBN. Mereka tanya, Dirjen Haji itu sahabat saya ibu-ibu, kebetulan Dirjen Hajinya belum haji. Jadi dia tanya, Kak Maman, ini kita duit dari mana? Saya bilang panggil BPKH, ada 160 triliun uang kita, panggil dana efisiensinya. Kan lamun orang angkat tiap tahun teh ibu-ibu bapak-bapak, ada 1000 orang tidak bisa berangkat. Duitnya tuh kudu balik deui. Can aya hotel anu bisa kurang dikurangan di efisiensi, pasti ada uangnya. Ketemulah uang, alhamdulillah nimu duit 780 miliar.
Tak itu Pak, di anggota DPR mah nimu duitnya sakitu Pak Soleh. Dari mana sisanya? Sisanya ditinggali dana manfaat. Katimu duit bawa 800 miliar beres tah. Orang bisa mayar ke Arab Saudi tah pek. Arab Saudi saya tanya, kenapa harus nambah? Dia bilang 1 juta kuota yang kami keluarkan itu dilayani oleh 1 juta pekerja, kudu aya duitnya. Nuka 2 tahun kami temenang untung, kudu ayeuna kagantian. Arab itu punya prinsip ibu-ibu bapak-bapak, fihil fulus mulus wa mafil fulus mampus. Oh duit mah ibu-ibu di itu mah mau dihormat. Oh mau tukang nawar mah kawas ibu-ibu. Makanya ibu-ibu tiba-tiba dirjen terima kasih Kiai Maman. Cek abdi teh kitu kudu nama masyarakat hatur nuhun aya santri jadi anggota DPR. Alhamdulillah. Lamun lain santri nu jadi anggota DPR mah teu ngajamin bisa berangkat tahun ini. Teman-teman kelompok-kelompok nasionalis menolak dulu yang namanya undang-undang pesantren, menolak lagi banyak hal. Tetapi ku sabab urang mah lahirna ti pesantren, maka yang dipikirkan ya Allah, aya jelma anu daek panen digawe berang penting 20 tahun ngumpulkan duit hayang ngaji, piraku nek digagalkeun. Ya mah aneh diperjuangkan ku santri ari milih tara santri Bu. Cuma rada curhat ya Pak Soleh. Ibu-ibu, saya sudah bisa menyelamatkan pemberangkatan haji tahun ini, bisa menyelamatkan uangnya. Saya ngomong di TV dan sebagainya, kalau bukan karena santri-santri di DPR RI yang jadi wakil, tahun ini tidak bisa berangkat haji. Bersyukur, alhamdulillah. Bisi ain ngomong cara Kang Oman jadi DPR dan pernah datang ke Kodasari ayo baheula mah mani rajin. Keur samemeh DPR mah bulak-balik ka kiai minta amalan ayat kursi geus boga kursi mah ayatna poho. Tah eta perjuanganna pek ibu-ibu. Bapak Ibu nu katilu cekolot baheula mah. Di samping nasab, nisab aya nasib. Cantang tu jelma anu geus ayeuna siap mangkat bisa haji. Tenang Pak Ikrom, Kang Soleh itu bisa mangkat, ku abdi didampingi ibu-ibu. Saya itu berangkat haji tiap tahun kecuali pandemi kemarin. Kemarin Ramadan saya cek 11 hari ibu-ibu bapak-bapak saya ada di kota Mekah untuk memastikan bahwa kita dapat kuota, untuk memastikan bahwa kita bisa berangkat, untuk memastikan bahwa hotel-hotel kita aman, untuk memastikan makanan-makanan kita sesuai selera. Alhamdulillah. Tapi seujal nih mohon maaf Gusti, aya jelma nu ngadaguan sampai 20 tahun bahkan di Bangkaraeng di Sulawesi ngantosanana sampai 45 tahun. Aya jelma nu geus mangkat tapi tiba-tiba karena aturan umur teu mangkat, aya jelma geus mangkat tapi di dituna teu digunakeun. Eta teh can nasibna leungit eta nek kukuf teuing ka mana atuh datang ka Mekah lain maloba ibadah kalang nguriling toap neangan coet neangan karpet neangan hajar jahanam nitip kanu teh angkat tong nitip nanaon ka jamaah haji kecuali 2 hal. Kahiji dugikeun salam ka Allah sareng ka Rasulullah, kadua doakeun mudah-mudahan urang tiasa nyusul nu angkat tahun ieu. Amin. Cenah amaman atuh dalil-dalil teuing ibu-ibu jangan mikir lama. Kalau kuota kita besok tahun depan itu bisa normal, lalu beberapa negara tidak menggunakan kuotanya, saya sudah telepon, saya ketemu Menteri Luar Negeri, saya bilang Bayu Retno, minta aja tuh kuota-kuota itu ambil ke Indonesia. Indonesia berangkat bisa Bapak, 1 kali berangkat itu 500.000. Yang kedua, DPR akan memperjuangkan
sepuh-sepuh kolot-kolot anu umurna 70 tahun atau 65 tahun ke atas, tapi masa tungguna masih 10 tahun, disuruh manasik. Di mana manasikna? Langsung manasikna di Mekah, di Madinah, umroh gratis di negara. Setuju? Artosna aya bu, buat apa? Ditundun gernaon, dipakai infrastruktur teu meunang. Saya barusan bilang nih ke Dr. Juhana, saya bilang Pak Ketua, tahun depan kita insya Allah berangkatnya di Kertajati. Nu lucu orang Kodasari, inditna di Kertajati tapi nginepna di Indramayu. Di Indramayu balik dari cuing-cuing. Wah Pak, mangkaning komo lamun ketua KBIH kawas pasoleh mah. Tuh bisa ibu-ibu nawar, kumaha amaman upami abdi mauyos di dieu wae, engke langsung upami kap rombongan langsung lebet dicarekan ke Kiai Soleh mabur. Tuh bisa, iya aturan KBIH jam 11 kudu geus aya di Jati Barat. Geus kitu urang nginep di dinya sapeting, lain naon nginep di dinya Pak. Cek urang, tapi eta teh aturan. Saya pernah usul, kenapa haji itu harus 40, 41 atau 42 hari? Dajjal mah geus haji mah Pak, rata-rata hayang balali. Nggak bisa. Sabab haji mah make pesawat. Ari pesawat teh aya bandarana. Ai bandara teh diatur urusanana, kecuali ibu naik lempang ti Mekah. Beres suku, beres mabit dan sebagainya, pek balik lempang sarua wae lila. Maka tujuan haji semata-mata nu kedah diemot urang dugi ka Ka'bah Baitul. Pangbungah-bungahna Bapak Ibu ningali Ka'bah Baitullah. Singguring tahadus nikmat dipasian nikmat ku Allah, begitu sering munggah haji. Kadang-kadang pernah dalam 1 tahun itu umroh sampai 4 kali, tapi itu pernah ibu-ibu abdi ningali Ka'bah kecuali pasti nangis. Apalagi singguring kamari di Ramadan teh ayana di Fairmont di Grand Jam-Jam. Fairmont itu kalau Ramadan 1 malam 7 juta, sekali makannya itu lumayan 450 real, 1 juta sekali makan. Tapi numpang nikmatna keluar ti hotel teh langsung aya nu namina Babul Malik. Ibu-ibu, numpang agung-agungna yang baru itu langsung ti hotel teh, ti keluar hotel ti tempat urang sadayana sahat namina halaman tos katingali Ka'bah Baitullah. Jadi ceurik teh ti mimiti keluar, ya Allah, inna hadal baita, inilah Baitullah, di mana seluruh nabi, ti Nabi Adam sampai Nabi Muhammad SAW. Berapa jarak Nabi Adam ke Nabi Muhammad? Jarak Nabi Adam ke Nabi Muhammad adalah 7.322 tahun. Ti Nabi Muhammad ka urang Rasulullah wafat kaping 8 Juni 632 Masehi. Jadi 8 Juni tentang kuduna Kiai Rosin ngadamel haul Nabi Muhammad. Pun lanceuk ibu-ibu Pak Jenal unggal dinten ngaranna haul di Al-Mizan. Kamari Syekh Nawawi, beres Syekh Nawawi, Habib Hussein. Kau abdi bejaan tanggal 8 Juni kade haul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ti Nabi Muhammad ka urang ti 632 ka 2022 tiba-tiba Bapak Ibu dipasian nikmat tiasa ningali Ka'bah. Ka'bah tidak pernah mengalami renovasi kecuali pada 4 zaman. Pertama, ketika Nabi Adam ngabangun, lalu rusak karena badai Nabi Nuh alaihissalam, lalu diadekeun pertama kali kembali oleh Nabi Ibrahim alaihi. Nabi Ibrahim ngaleng peputra najeng istrina nu nami Hajar sareng Nabi Ismail alaihissalam beres ngadekeun deui lalu ngadoa ka Allah. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tadi emot simguring tah Kiai Soleh cenah ke kumaha lamun teu arapal doa da geus 2 tahun teu apal-apal. Abi mah tiba heula nyarios saperti di DPR, manasik haji teh lain urusan doa. Manasik haji teh nu penting jamaah apal mana wajib, mana rukun, mana nijai sunat, mana syarat, mana pembatalan, eta nu penting mah. Doa mah teu apal-apal teuing mah pan dibere buku.
talian eta buku sing pagel dilaminating bisi aut-autan. Ibu-ibu kalungkeun eta doa keur tawaf, keur sa'i, keur wukuf, keur mabit, ngadoa ka Allah, Gusti seueur paminta abdi ka Gusti, seueur kahoyong doa abdi ka Gusti, tapi teu apal doana. Ieu doa loba di ieu buku, baca we nyalira Gusti, baca ieu doa. Kade ya Pak Ikram, ulah nyingceunan jelema geus apacan doa tawaf. Tong boro-boro ibu bu abdi bae anu umroh sering kieu dah tetep make buku bu. Kamari abdi mandu Ketua Umum Pak Muhaimin Iskandar, ibu-ibu. Ramadan, kamaman mau pakai buku nggak pakai lah, bisi pohon. Bapak Ibu, apa manasik itu? Manasik itu yang penting satu itu, yang kedua adalah sejarah. Karena ayat tawaf, tawaf itu artinya pentingnya kita bergerak, al harokah barokah. Ibu tuh bisa eureun bu ngadadak dina hirup, kawas orang keur tawaf tiba-tiba eureun ngadadak ditabrak. Tidak boleh berhenti, sekali berhenti berarti mati. Tidak boleh putus asa, sekali putus asa berarti orang nganggap Allah teu aya. Terus bergerak, al harokah barokah. Tiraha bergerak teh yaumul ahad, tipoe ahad orang mulai ti ditu ibu-ibu lempenganana Hajar Aswad, di ditu aya batas nganggo lampu hejo. Upami ibu teu kuat lempang di caket Ka'bah naik ka luhur, bisa make kursi roda, bisa teu kuat kene naik deui ka luhur, aya momotoran ayeuna mah lumayan. Leres ibu-ibu bisi di dia, ibu-ibu kurang bahagia masa kecil memotoran mah di Mekah. Saya pernah usul, saya ente daripada memotoran geus we atuh make eta teh. Komodi berputar di sekitar Ka'bah. Bapak ibu-ibu, 7 hari, yaumul ahad, yaumul isnin, yaumul sulasa, yaumul arbi'a, yaumul khamis, yaumul jumat, yaumul sabtu, teu aya poe kecuali orang bergerak. Papatahan ku urang teh Pak KBIH, Pak Ikrom ke tong imam geus apacan muka tilu tala meminta eta ngarah naon, ngarah biaya haji digantian aya tah dina putaran kaopat. Wah lupa teu kudu ibu-ibu nguriling teu ngomong nanaon ge atau nyebatkeun qul huwallahu ahad. Teu aya deui ayat Quran anu disebatkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa qul huwallahu ahad ta'dilu sulusal Quran. Maca qul huwallahu ahad sarua jeung maca sepertiga Quran. Jadi lamun urang kukurilingan maca bismillah qul huwallahu ahad, anggaplah misalnya 7 kali atau dipaskeun 8 kali, berarti ibu geus hataman 3 kali Quran. Bisa ditanya ku anak urang, "Mama, kade ceuk amaman teh kudu ngahatamkeun Quran?" "Geus, mama mah 8 kali." Pada karek kulhu. Ayah sahabat ibu-ibu eta mah ngimaman teh kulhu deui, kulhu deui, kulhu deui. Lamun aya nu kitu teh di Kodasari dipanggil ku urang mah, "Assalamualaikum Pak Kulhu." Akhirnya masyarakat lapor ka Siti Aisyah, "Ya Rasul, iya aya masyarakat lapor." Itu aya dina hadis Bukhari ibu-ibu. Hadis Bukhari nomor 8341. Rada inget ya tadi karek ngaji jeung barudak. Ibu-ibu, iya ayat sahabat ngimaman kulhu deui cek Rasulullah tanya jig li ayyi syai'in tasnau hakal, kenapa dia melakukan itu terus menerus? Tiba-tiba eta sahabat nyebatkeun li annaha sifatur rahman wa ana uhibbu an aqra'aha, karena di sana ada sifat rahman dan saya mencintai untuk membacanya. Rasulullah gumujeng lalu nyebatkeun ya Aisyah bejakeun ka eta pakulhu, innallaha yuhibbu, eta jelma dipika cinta ku Allah subhanahu. Siap maca kulhu terus ibu-ibu? Guys, bisi buku doa katinggalkeun tong ceurik ibu-ibu, da loba nu jualan buku doa nu raleutik di ditu oge. Abdi mah mencari buku doa teh sampai ka loba ibu-ibu, dibagi-bagi we tah kanu naon? Kanu tawaf ngarobrol. Muli loba singkuring 50 siki murah. Jadi DPR mah duitnya rada teka rasa ibu-ibu. Cari teh muli 50. Tiap ngobrol
Saya bilang iqra doa, la tatakallam. Wah keren bu, jelma teh jadi maraca. Tah eta teh manasik. Nu katilu manasik teh ngajarkeun kumaha naik pesawat, kumaha asup ka hotel. Da aya jelma sakali asup ka hotel, sakali asup ka pesawat teh pas keur naik haji we. Kumaha jelma ceurik we Pak. Kundang naik bapak ceurik wae amaman abdi teh Gusti tukang nyeun dosa. Mampang meunbeung ka Mekah dihampura dosana sakumaha gedena oge. Tapi nya pancek Pak Ikrom oge kalakuan urang di lembur teh bakal dibales engke di tanah suci Mekah. Ah itu mah cek Pak Ikrom. Tong sieun. Hayo milu milu jeung abdi. Nah eta pas turun di pesawat batur turun ieu mah ceurik wae. Ditepak ku simkuring. Bapak oke moal milu turun amaman meureun ieu dosa abdi. Tuman ke di lembur sok nahan rizki embung zakat, nahan rizki embung sodako, nahan rizki embung mere maweh kasasama. Akhirna abdi teh bisa kaluar ti kursi amaman. Cek abdi teh lain peda maneh pelit ucerit. Teh set bel can dibuka. Kumane keluar ibu-ibu. Datang we ka Mekah ibu-ibu. Nah eta jelma mani aleman eta kaduhung ka kuring teh. Gara-gara ngalem ting eta jelma. Kacai we bebeja. Maman. Isun kupingin ning cetik ke WC. Cek abdi teh biraha nek dianter. Tuh lurus kayak aya tandana. Wah sorangan bu. Datang-datang teh bari muringis. Kang, ya abdi digebuk ku askar. Cek abdi teh moal mungkin. Saha wae jelma anu lebet karena suci Mekah, famang dahulahu kana amina. Eta jelma dijamin amanah. Moal dicarekan, moal disentak, moal diusir, apalagi sudah masuk musim haji, moal aya istirahat gara-gara eta jelma ditanya heula ti mana ongkosna. Ningali heula kumana pasporna eueuh. Geus musim haji mah semua duyufur Rahman wa duyufur Rasulullah sallallahu alaihi. Mbah Mun itu ibu-ibu tiap tahun selalu mangkat haji. Lamun teu kabagian visa, beliau pakai visa ummal. Visa ummal itu nggak boleh masuk ibu-ibu. Tapi ketika ditanya, ya Syekh, ini minta anak ummal. Ummal, wain anta amal? Di mana engkau bekerja? Fil mat'am. Oh, kira aku aya aki-aki digawe di mat'am. Bagian naon? Bagian icip-icip. Bakat ku hayang munggah haji bawa Pak. Ayah seorang wali di Mesir namanya Said Soleh. Said Soleh itu pasti tiap tahun ingin berangkat haji dengan cara apapun. Bapak Ibu, perjuangan haji. Maka mau mungkin ayah askar ngamuk cek abdi teh. Komo zaman ayeuna mah HP bebas, Bu. Baheula mah Gusti HP teh diulah-ulah, ayeuna mah dibantuan mun aya selfie teh ku askar. Baheula mah diulah-ulah, ayeuna mah Bu abdi ngadamel video di Raudhah full. Abdi ngadamel radio video di Raudhah di payunan Ka'bah full, tidak ada masalah. Kenapa? Karena mereka butuh iklan habis-habisan. Berapa jumlah jamaah yang hari ini bisa memenuhi Masjidil Haram? 2 juta jamaah dengan perluasan terbaru. Singkuring mah anggota DPR Bu, bisa jalan-jalan ke mana nu teu meunang jamaah, bisa ningali tempat-tempat nu ulah. Baheula mah Arab Saudi teh sagala haram, musyrik, bid'ah. Ayeuna mah upami urang bade naik ka Gua Hira di Jabal Nur, nganggo pintu gerbang kawas Kawali Songo. Wa hada Jabal Nur fihi gharil Hira nunazzilu fil Quran li Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan beberapa masjid nu baheula diurugan ku taneuh ku pemerintahan Arab Saudi. Ayeuna mah dibukaan deui ibu-ibu, ngarah didatangan terutama ku urang ligung. Urang ligung mah resep ziarah kurusukan ka makam-makam, minta barokah ti para aulia, ti para ulama. Dipanggil ku abdi askarna. Ya askar, ta'ala suala, ya Muhammad, ta'ala suala. Orang Arab ngomong teh rada heuras. Sabab situasina padang pas ceramah oge orang Arab mah heuras Bu. Matak lamun anu ceramah heuras di ligung pindahkeun ka Arab. Di ligung mah resepna teh sholawatan, lemah lembut. Lamun aya di ligung jelema nu ceramah ngagogoreng pemerintah, pindahkeun ka Arab. Di urang mah eueuh ti dituna ngewa ka pemerintah.
Sabab naon? Lamun haji ieu teu diurus ku pemerintah, timimiti daftar sampai ditanyakan sampai ka mangkat diurus ke pemerintah. Pemerintah ngangkat aya KBIA, lalu mengangkat beberapa petugas. Lihat Turki, Bu. Dengan penambahan ini, jamaah Turki mendapatkan tambahan begitu berat dan otomatis sekitar 1000 orang mengundurkan diri. Orang mah diurus ke pemerintah, alhamdulillah. Ku abdi dipanggil askarna gede, jangkung, hidung. Aduh, rada sieun, Bu. Eta jelma lamun teu katingali seuri, teu puguh jelma atau lain itu. Tiba-tiba ieu haji babaturan abdi narik, "Kang Maman, sampun mawon Kang. Boten Kang, gak usah diurus." Saya bilang, "Kenapa kamu digebuk?" "Ikhlas." "Ikhlas Kang. Mungkin ima balasan abdi pernah ngagebuk pun bojo. Pamajikan pernah digebuk ku abdi." Cek abdi eta mah urusan anjeun ka Allah jeung ka pamajikan. Abdi menek urusan iya jamaah abdi teu meunang aya nu mendapatkan kerugian. Ditanya ku abdi askarna. Saya bilang, "Ya Muhammad, leh tidrab khuyya leh. Kenapa engkau memukul saudaraku?" Tiba-tiba eta askar nangkep sim kuring. "Osbur ya haj, khuyyak idkhal ila min khamun nisa." Sabar. Saudaramu ini masuk WC perempuan. Maneh mah cunihin teh atuh dibawa ke Mekah. Komo lamun geus beres hajian, Paikrom gak deh ngitip jamaahna ya. Geus beres hajian, gogoda utama kahiji pasea jeung pamajikan. Atau dina kayan ikhram. Nu kadua ningali pamajikan batur, jamaah haji nu lain leuwih geulis tibatan pamajikan. Komo nu namina ti Abu Dhabi, ti Libanon, komo ayeuna nu namina ti Jerman, komo nu namina ayeuna ti Ukraina, ibu-ibu di daerah-daerah bekas Uni Soviet, nyo jangkung gede, bogdas. Amaman oge apal Bu. Emut tuju keur salat, eta abdi salat keur di Makkah mah baheula mah kan rada teu dipisah awe lalaki teh, ayeuna mah rada tertib. Ya Allah, eta keur salat ibu-ibu nyusuan budak. Pas ruku, budak diteuneun ieu teh dicangcingkeun. Abdi belah dia ditempo haram teh ditempo. Wah, eta mah gogoda we pamatak ge mun tiasa mah selalu dengan pasangan ibu-ibu. Pangnikmat-nikmatna kamari kerosit simkuring tiasa umroh di bulan Ramadan. 2 tahun teu bisa umroh. Umrohna jeung pamajikan jeung anak lalaki nu ti Mesir ku abdi ditelepon dari Mesir mah Pak naik haji oge teu kudu ngadagoan. Abdi manggil pun anak, ka dieu dampingi papa. Langsung datang Bu. Ayeuna hajian, papa bade hajian. Kedah ngadampingi Pak, dampingi. Langsung mangkat Pak. Langsung bayar 63 juta, langsung menang kursi. Ngeunah pisan di Mesir mah Pak. Ari urang kudu ngadaguan bebeakan. Tas nu kahiji abdi nitip ningali Ka'bah Baitullah, yakinkan siapapun yang melihat Ka'bah Baitullah berarti urang tos diangkat janten hamba Allah, dijamin sorga balasanana. Amin. Emut kapunggur Bapak, sebelum kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada satu gubernur di daerah Habasah itu bukan Ethiopia. Di daerah Habasah itu satu provinsi di Yaman yang hari ini diklaim oleh Arab Saudi sehingga Arab Saudi menyerang Yaman. Tapi dia, gubernur itu menginduk kepada kerajaan di Habasah di Ethiopia. Nah ini yang datang gubernurnya, namanya Abraham. Abraham mawa pasukan, dipimpin aya gajah sakitu gedena, gajahnya masa leutik Pak. Teu loba-loba teh 11 menurut riwayat, nyebatkeun genep, tapi ada gajah gede banget. Ketika dia sudah masuk dari arah Taif, Abraha tanya, mana yang menjaga Ka'bah Baitullah? Muncullah nama Sayyid Abdul Muttalib, kakek Rasulullah sallallahu alaihi. Dipanggil Rasulullah, apa Sayyid Abdul Muttalib. Anda yang megang kunci ini, betul. Siapa nama Anda? Saya Abdul Muttalib. Oke, saya mau menghancurkan Ka'bah. Cak Abdul Muttalib, eta mah urusan Allah. Sabab Ka'bah mah baitu. Jadi apa yang kau mau? Punten eta onta jeung kambing kuring nu dirampas ku anjeun, balikeun deui.
Rewas eta Abraha. Urusan sakitu gede nenek hancurkeun Ka'bah tapi nu diurus onta jeung domba. Kenapa? Saur Said Abdul Muthalib, kakekna Rasulullah, Ka'bah mah milik Allah. Kuring mah urusanna jeung onta jeung kambing. Pasti Allah bakal nolong. Maka langsung ketika dibalikeun eta Abdul Muthalib ngajak sadaya kaumna naik ka Jabal Qubais. Menurut riwayat Nabi Adam alaihissalam dikuburkan di Jabal Qubais. Akhirnya ditinggali karek ge mendekat, Allah ngutus manuk piit anu disukuna aya batu tina neraka siji. Dialungkeun langsung paja'alnahum ka asfib ma'kul, hancur. Apa pelajarannya? Islam itu agama Allah. Allah mengajaga Islam. Ibu-ibu, bapak-bapak, lewat siapa? Salah satunya adalah lewat bapak ibu semuanya. Tiasa angkat kata suci Mekah, melestarikan nilai-nilai agama. Uwih deui ka dieu omat nitip sin kuring. Upami uwih ka dieu sing janten haji anu mabrur. Kumaha cara haji anu mabrur? Poin kedua tina eta ayat, ayat fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Ibu bapak uih di tanah suci Mekah teh kudu ngadamel ayatum bayyinat. Janten upami urang ayeuna di dieu Hajar Aswad, kadi Hajar Aswad teh ayeuna mah geus teu utuh deui ibu-ibu. Ketika yang namanya Karamatiyah menghancurkan Hajar Aswad 17 tahun, batu itu ada diambil oleh mereka, mulai oleh Abdullah bin Zubair dikumpulkan kembali dengan timah salapan siki batuna. Jelema nu pernah nyium Hajar Aswad harus seperti Hajar Aswad. Kumaha Hajar Aswad? Hajar Aswad mah dialungkeun kana cai teh moal tenggelam kahandap dugi ka dasar, tapi moal oge ngapung di luhur kawas batu apung. Orang yang pernah menyium Hajar Aswad, dia tidak akan pernah tenggelam ke kemaksiatan, tapi dia tidak pernah mengapung-ngapung di awang-awang. Dia selalu ada hadir dalam realita kehidupan. Jadi lamun aya jelema pernah nyium Hajar Aswad, tapi balik di Mekah tara salat deui. Ditanya teh nah, cenah Pak Haji tara ka masjid? Pan kuring mah di Mekah teh. Pangrajina ka masjid. Sarokaat di Masjidil Haram teh leuwih alus tibatan 100.000 rakaat di masjid mana bae oge. Jadi kuring mah datang ka dieu geus teu kudu salat deui da pahalana loba keneh. Eta teh berarti can pernah nyium Hajar Aswad. Ngapung eta jelema ibu-ibu, tidak realistis, tidak membumi. Haji mah kudu membumi, tetep tani, tetep dagang. Ulah ninggalkeun salat. Haji mah kade tah repotna jadi patani, salatna kadang lali, komo lamun keur usum panen, batur salat kalahna, komo lamun keur usum tandur, waktu salat diundur. Repotna di dieu mah aya jawaannya Pak Ikram. Repot teh dadi pedagang, salat teh apa maning dagange laris, durung salat ngakune sareng salatullah. Salatullah ala yasin. Ayatum bayyinat itu bisa berupa hadir di majelis taklim, menjadi pewakif untuk pesantren, menjadi orang yang memberikan beasiswa untuk para santri-santri yang mau menghafalkan Al-Quran. Itu ada ayatum bayyinat. Rasulullah diragukan bapak-bapak kusaha ku orang-orang Yahudi, mana mungkin Muhammad jadi nabi? Nabi itu harus turunan Ibrahim. Nabi Muhammad nunjukkan Ibrahim pernah datang ke tempat ini. Dulu ibu Hawa, dulu yang namanya Ismail putranya Nabi Ibrahim pernah di sini, dan cirinya adalah maqamu ayatum bayyinat itu bisa masjid. Makanya saya berharap Kiai Soleh, ibu-ibu, bapak-bapak yang sudah berangkat itu tetap dikawal
lewat IPHI, Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia. Ibu-ibu mohon doanya, saya lagi mengusahakan agar bandara ini menjadi bandara embarkasi Jawa Barat. Amin. Dan bandara ini menjadi bandara khusus umroh, di mana setiap hari ada pemberangkatan umroh. Nah, ini penting perjuangan ini Bapak Ibu sekalian. Saya kebetulan 6 hari atau 7 hari setelah Lebaran terbang ke Spanyol. Apa Spanyol ibu-ibu? Kedung Kencana Ngulon. Ke Spanyol itu sekitar 17 jam naik pesawat, mau kau nak ojek. Bayangkan Bapak Ibu, kita ingat Spanyol, ingat seorang yang namanya Tariq bin Ziyad tahun 711 Masehi. Tariq bin Ziyad bisa mengalahkan tentara Kristen di sana, dan Islam bisa berkuasa di Andalusia, Spanyol, Portugal, sebagian Perancis 800 tahun. Kita punya masjid besar di Cordoba, masjidnya lebih bagus dari Masjid Nabawi, masjidnya lebih bagus dari Masjidil Haram. Karena apa? Seni arsiteknya tinggi. Islam membuat yang namanya istana, namanya Alhambra di Granada. Islam membuat benteng besar di Toledo. Islam membuat sistem pertanian yang besar di Sevilla. 800 tahun kemudian, ibu-ibu, Islam melahirkan Abdurrahman Ad-Dahir. Makanya Cim Guring 8 tahun mendampingi Gus Dur. Yang Gus Dur ceritakan itu, kenapa nama saya Abdurrahman Kang Maman? Saya bilang saya nggak tahu Pak. Dulu ayah saya terkagum-kagum kepada Abdurrahman Ad-Dahir yang berkuasa di Andalusia, padahal dia adalah Bani Umayyah, padahal Abbasiyah menghabisi Umayyah. Akhirnya Abdurrahman Ad-Dahir terkenal menjadi raja yang toleran, membangun ilmu pengetahuan. Ada Ibnu Rushd, ada Ibnu Hazm, ada Ibnu Arabi dan sebagainya. Ayeuna Pak, Andalusia 800 masjid kabeh rubah jadi gereja 800. Masjid Cordoba dirubah menjadi katedral, 2 katedral besar dan beberapa ordo. Apakah ada jaminan di Indonesia Islam masih ada? Tidak ada. Islam tidak akan pernah musnah dari muka bumi ini karena dijaga ku Allah, tapi tidak ada jaminan Islam masih ada di Indonesia. Lamun ibu bapak ente mulai memperjuangkan la ilaha Muhammadur Rasul, carana kumaha? Ya ibu-ibu kun aliman, biasa ngajar sungana witi Mekah jadi mamah dedeh kabeh. Amin. Ngajelaskeun naon we udah di Mekah geningnya orang tidak bisa ngomong, datang ka lembur masagala diomongkeun. Sampai anu nyelok, "Nih ari eta pohon jengkol aya keneh di hareupeun Ka'bah." Ku sabab teu ngarti aya cenah. Lamun teu bisa au muta'alliman nu ti Mekah mah resep pengajian ka kiai-kiai, resep ziarah, ibu-ibu ngiring para ulama, para habaib. Lamun teu bisa jadi muta'aliman, jadi mustami'an, pendengar setia. Lamun teu bisa jadi muhibban. Ibu-ibu nu gaduh artos eta sing guring ya punya, tiba-tiba aya nining nyamperkeun guring. Ieu teh amamannya nuhun cenah teh. Ieu nitip kanggo santri. Mere amplop Bu. Kira kisah amplop. Ya Allah eta eusina Gusti. Lumayan ibu-ibu. Sabaratus ribu dolar. Hanya untuk apa? Ke pesantren. Maka ibu-ibu daek wakaf, tinggali masjid lamun karpetna geus bulukan, wih ti Mekah niat neka benerkeun karpetnya dan lain sebagainya. Ulah balik ti Mekah jadi leuwih medit tibatan samemena. Jadi we haji men leuwih bageun ka pamajikanana. Ulah imah balik ti Mekah kalah jadi medit pisan. Ibu-ibu balik ti Mekah kade eureunang cerewetna. Ulah balik ti Mekah jadi leuwih ti cerewet. Aya di dia Kang Soleh. Tapi di bejaan ku abdi jamaah haji, lamun urang boga ibu-ibu istri urang cerewet sing ikhlas henteu dijamin ku Allah sahabat jelma lalaki nu sabar boga pamajikan cerewet di akhirat amoal disiksa ku Allah sabab geus kasiksa di alam dunia.
Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Alhamdulillah orang geus menuhi ajakan Allah Subhanahu wa taala, geus mampu urang teh insyaallah. Badana sehat sadayana. Abdi kamari ngalepas jamaah haji di Majalengka, kadek Majalengka teh karek 20% sinkronisasi sertifikat naon? Nu namina sertifikat vaksin Majalengka teh disinkronisasi ka EHS itu baru 20%. Lamun teu bisa diselesaikan ibu-ibu, aya kemungkinan ditolak. Maka saya bilang ke para Kemenag, saya telepon Pak Kanwil, Pak Azam, tolong Majalengka sinkronisasi, bukan soal sertifikasinya, nyinkronkan data KEHS. EHS teh ibu-ibu, najan abdi kayak jadi menteri agama, teu bisa orang ligung indit. Oh, udah deket jadi jeung amaman, tuh pernah selfie tuh jeung amaman. Lamun daftar tungguna di handap, anggar di handap. EHS mah baik komputer, baik desain. Tong boro-boro ibu, abdi boga pamajikan, tingali SIM kuring, boga nomor ibu-ibu, nomor reguler. Dipanggil we Maman Imanul Haq, Maman Imanul Haq. Selama abdi di DPR mah abdi panja haji, abdi tengah nggo reguler. Pan kuduna mah cika teh pake pamajikan. Kahiji DPR SIM kuring teh, kadua abdi teh direktur tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf Amin, penguasa. Teu bisa, Pak. Menteri agama gitu bisa. Cak abdi teh mah jadi kumaha ieu mah, mama teu tiasa angkat. Nya atuh Pak yang jeung papa sekali-kali mah baheula papa sorangan, mama sorangan. Kade mah nu namina haji mah nasib. Akhirnya cek abdi oke mah kita berangkat. Berapa ibu-ibu harga kalau istri saya berangkat? $23.000. Etan. Etang Pak Ikrom. Seberapa haji? 100 juta, 320 juta. Bapak Ibu. Nah, tapi kita udah istitoah. Pertama istitoah dari segi BP lunas sadayana, tong ngemutana naon. Ibu bapak bakal kenging living cost. Ibu bapak kenging tambihan makanan. Ibu bapak kenging karpet anyar tah. Dibiayaan ku jamaah haji nu can mangkat jeung ku pajak dulu-dulu urang. Karpetna anyar. Ibu-ibu, tendana dijamin saya. Bisi naik kereta api. Engke ti Madinah ka Mekah pek naik kereta api ngan 2 jam. Ngan riweuh, ai teu milu rombongan mah ibu-ibu. Ulah milu rombongan ceki oleh mata tadi. Bapak Ibu, yang kedua dari sisi ilmu. Tos tong loba pasea di Mekah. Abdi masuk aya jelema paraseha we, ikhtilaf. Geus nuturkeun, Bu. Nuturkeun nu geus aya tong muka deui kitab. Kecuali ada persoalan-persoalan baru yang membutuhkannya. Sampai belum dibuka kitab abdi naros, apakah betul sah kita sa'i zaman sekarang, di mana sa'i ayona lebar, ibu-ibu jauh melewati dari apa yang diajarkan oleh Siti Hajar dulu. Lebar ayeuna mah jeung tiis. Bisi aya jelema nu sagala bid'ah. Eta sing guring emut kamari Pak keur baca Quran. Quran abdi teh dicium, Bu. Baca Quran gitu nya, cuman di lembur. Eta dicarekan ku Arab. Ya, mamnu muslim. Bari abdi teh didegungkeun teh apalan abdi DPR, Bu. Eta ku abdi pa dipolototan teh Arab, polototan heula lah nu penting. Geus dipolototan cing abdi. Uskut ya haj. Ku abdi diomongan ibu-ibu bahwa mencium Quran itu tanda takzim kuring ka Quran. Anjeunna nyebatkeun ma fil athar fi Rasulillah hada bid'ah wa kullu bid'ah dhalalah wa kullu finnar wa anta ahlun nar. Ka kuring disebutkeun ahli neraka ibu-ibu. Ya Allah eta hayang we ku abdi teh dijenggot eta janggotna, Bu. Ngan dihareupeun Ka'bah paseana teh, Bu. Cek abdi teh isma ya hats. Lasta aliman, kamu tuh bukan orang alim. Walasta hakiman, kamu tuh bukan petugas siapa-siapa di sini yang bisa negur saya. Anta da'iyan, tapi kalau kamu hanya sekedar jadi dai, iqra'ul Quran, baca Al-Quran. Al-Quran, laqad arsalallah, Allah telah mengutus ilaman khairu min, ilaman asyaru minni,
kepada orang yang lebih jahat dari saya, yaitu Firaun, seorang yang lebih hebat daripada kamu, yaitu Nabi Musa. Musa wae diutus ke Firaun, lalu Allah bilang faqula lahu qaulal layyina, ucapkan dengan kata-kata lembut, teu meunang nyentak komo ngadegungkeun. Teu apaleun kuring teh pendukung ibu-ibu Real Madrid. Eta jelma dikitukan rewas beureun Bu. Hampir aja Bu, abdi ningalikeun naon? Ningalikeun gelangnya anggota parlemen itu di sana berbeda dan itu sangat-sangat berharga. Tapi Bapang Bungharna Sakodasari tiba-tiba keur ngalungkeun jumroh, ngaikeun sombong, awas ya setan goblok sia. Teu meunang Bu. Engke bisa-bisa setan ngalungkeun deui ka urang batu, bari aya tulisan sesama setan jangan saling lempar. Syukuran terakhir dina eta ayat disebatkeun jelma anu geus daftar haji. Ya, langsung tafsir na bae. Jelma anu geus daftar haji. Tiba-tiba teu mangkat-mangkat. Hiji, kadua kapangaruhan ku berita hoax yen dana urang dipake nyieun tol, nyieun naon ku Jokowi. Lalu nyokot deui eta jeda haji, eta jelma maot, maka pilihanna maot na eta maot Yahudi atau Nasrani. Tenden we Bu sapaehna urang. Lamunnya urang ke maot, urang geus kasebut duyufur rahman. Teu kenging dicanda, komo. Maman da aya nek ngajual tanah hareupeun imah Ngos haji mah gampang lah, geus loba nu haji. Teu kenging ibu-ibu. Simpen we di dinya. Kenapa? Ibu yang menyimpan di sana paling tidak sudah nyumbang ke jamaah-jamaah nu angkat, sehingga urang tos didoakeun ku jamaah-jamaah haji nu angkat. Mungkin urang kita bisa angkat, tapi urang dijamin ngahiji engke di sorga jeung jelma-jelma nu angkat ka tanah suci Mekah. Nitip Bapak. Faman kafara fa innallaha ghaniyun 'anil 'alamin. Lamun aya jelma kufur nikmat mung daek munggah aji komo bari medit mung merek asa sama dan sebagainya, maka eta jelma poho yen Allah maha beunghar. Haji teh ibarat urang kembali karena jati diri urang. Urang make kain ihram moal aya Pak ikram di dieu peda beunghar, imahna di bawah. Ibu-ibu tong boro-boro kitu teu dibawana naon kecuali niat ikhlas lillahi. Nitip terakhir kahiji sing sarehat olahraga seueurkeun ya Bu. Saya setuju buku doana ditutup bae daripada unggal penting teu bisa sareng ngapalkeun doa teh apal-apal. Mun tiasa mending kana bisa maca Quran. Sing sehat Pak Soleh ngadamel WA grup, hudangkeun salat subuhna ulah kabareurangan, bejakeun ke salat subuh wirid dan sebagainya, sina ngurilingan kampung. Panggil jeung tukang surabi minta maaf, bisi urang pernah meuli hiji nyokot 5. Panggil jeung nu sawah-sawah, bisi urang boga dosa pernah ngalihkeun cai ka sawah urang nu batur ka saatan. Nu kadua, di samping sehat Bapak Ibu sadayana kudu loba syukur. Teu sadaya jelma bisa mangkat ka tanah suci Mekah. Teu sadayana jalmi dibere kesempatan nikmat kawas urang sadayana. Mugi-mugi engke urang tiasa pendak di tanah suci Mekah ibu. Abdi nuju nawar ieu kada angkat kaping 24 wih kaping 13 Juli cek abdi teh abdi atuh kelas jamaah biasa. Jika nu pagawean ibu-ibu, saya usul saya 29 berangkat, lalu tanggal 12 atau tanggal 11 sudah balik lagi ke tanah air. Seperti itu ibu-ibu. Keur usul itu. Insyaallah engke di Longok ibu-ibu. Ngawakilan Kiai Soleh. Siap Bu? Tapi teu kenging nitipna naon ka abdi. Bisa aman nitip eta rumput Fatimah di mana ya? Ibu-ibu. Nu katilu jaga jamaah haji Indonesia. Islam urang Islam ahlus sunnah wal ihlam ahlus sunnah wal jamaah cirina 2. Kahiji turut kana aturan. Nu kadua teu gampang nyalahkeun batur. Keur salat tiba-tiba nyalahkeun batur. Ari eta aliran naon atuh? Bet kitu cenah. Kan di ditu mah ibu-ibu aya nu ngangkat leungeun takbir teh Allahu Akbar. Ibu kade urang mah ahlus sunnah ulah sampai batur ngangkat tiba-tiba syebau kan.
Aya nu ngangkat leungeun teh kieu Allahu Akbar. Aya nu ngangkat leungeun kieu teu urusan, nu penting mah ngucapkeun Allahu Akbar. Wartoskeun gade aya waktu kene berjamaah, sempatkeun berjamaah. Komo pas urang tos tiasa lebet ka Masjidil Haram atau Masjid Nabawi. Nu masih di maktab-maktab silakan tetap sholat di masjid deket-deket maktab. Abdi pernah ngalongok jamaah haji Indonesia sare jeung sare we. Eta jelema balik ka Mekah ka lembur mah asa panghaji na Pak. Ya Allah. Aya jelema teu dibejaan, Bu. Ngajejer orang Kodasari limaan. Milu berjamaah hareupeun Ka'bah. Tiba-tiba imamna langsung Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim. Cuk nu kahiji teh alas ya teu make bismillah. Sedangkan bismillah teh bagian tina Fatihah. Lamun bismillah na teh sah berarti Fatihah teh sah. Fatihah teh sah berarti salat teh sah. Ngomong sorangan. Oh batur ngomong, berarti teu sahnya. Cek nu ieu teh. Oh nya. Pan teu make bismillah. Aya batur aya kan limaan Bu, kanu katilu teu sah euy. Jadi lamun urang salat teu sah, percuma berjamaah oge. Ngomong kanu kaopat, euy, urang teh berarti teu sah, percuma berjamaah oge. Ngomong we tadi arep Pak. Cek nu kalimat teh, si atuh baratal kabeh ari ngomong mah. Nu kalimat batal teu? Mangga di awal surat Al-Imran ayat sabaraha 9697 kanggo bahan tafakurun urang bekal make teu aya bekal anu utami mun haji kecuali wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Urang ngadoa hayu mana Kak Ikrom sareng Ibu sadayana ngadeg ibu-ibu urang ngadoakeun nu bade angkat nu teu angkat oge. Kursi. Ada gue ya? Oh, nu bade angkat sabaraha hiji? Ayo dipayeun aja di dia. Payeunan A. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi khususan Sultanil Auliya Qutbur Rabbani Sayyid Samadani wa Hakatul Nurani Syekh Abdul Qadir Jailani wa Sayyid Abi Hasan Asyadili wa a'immati sufil muhaqqiqin min jami' ahli turqil mu'tabar an-nahdiyah. Laki-laki perempuan aja Pak. Ya, sok laki-laki perempuan geser kan. Khususan ila jami'i masyayikhin wa musul wa arwahil muqaddasah fi hadhihi qaryah. Sebatkeun nami ibu sareng rama urang masing-masing. Al-Fatihah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabb Zamzam wal maqam wal rukni wal baitil haram salli ala khairil anam wal ali was sahbil kiram. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda lak wal mulka la syarika lak. Ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana kun aunana lil hajji bil baitil haram. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda lak wal mulka la syarika lak. Ya Rabbi bil baitil atiq syakhil lana
حسن الطريق واجعل لنا خير الرفيق حتى نهج بالسلام لبيك الله لبيك إن الحمد لك يا رب بيت العتيق أعطيك رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا Gusti anu kagungan Baitullahil Atiq. Mugi Gusti maparinan abdi sadayana ampunan tina sagala kalepatan sareng dosa. Ieu dulur-dulur abdi nu bade angkat kana suci Mekah. Nu naikeun kewajiban. Ya Rabb, mugi Gusti ngahampura abdi sadayana. Duka sabarakali abdi sadayana ngalalaikeun salat. Duka sabarakali abdi sadayana milampah maksiat. Duka sabarakali abdi sadayana nganyeri hate nu jadi indung ngaraheutkeun manah nu jadi bapa. Ras ingat kan jadi indung anu ngandung ngalahirkeun sareng mapalinan cai susu kahirupan. Abdi bakal ngalakukeun sa'i di antara Safa jeung Marwah. Ingat ka perjuangan nu nami na Ibu Hajar neangan cai pikeun jadi anakna Ismail. Ya Allah, jantenkeun ibadah abdi sadayana ibadah anu mabrur. Jantenkeun sa'i abdi sadayana sa'i anu masykur. Ulah sampai bedegongna abdi sadayana kana jadi indung bapa. Ngajantenkeun abdi ditebihkeun tina sagala rahmat sareng ampunan Gusti. Ulah sampai bedegongna abdi kana jadi indung jeung bapa. Ngajantenkeun abdi ditimpa musibah sareng balai. Gusti salametkeun ieu jamaah. Paringan kesehatan lahir sareng batin. Tebihkeun tina emutan-emutan anu kotor. Lempengkeun niatna. Kokohkeun perjalananana. Kabayang nikmatna nalika ningali Ka'bah Baitullah. Allahumma inna baitakal azim wa wajhukal karim. Gusti Ka'bah Baitullah anu sakitu ageng. Janten wasilah abdi sadayana tiasa ngaraoskeun kaagungan Gusti anu parantos masih nikmat iman sareng Islam. Kiatkeun iman dina ieu dada, kokohkeun Islam dina kahirupan abdi sadayana. Nikmat Gusti nalika abdi tiasa ngalakukeun tawaf di Ka'bah Baitullah, sa'i di antara Safa sareng Marwah, ngariung sareng jutaan jalmi kakasih-kakasih Gusti seluruh alam dunia, ngucapkeun talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ya Allah, antal haq wa qalqal haq. Innal ladzi farada 'alaikal qur'ana laraduka ila ma'a fardudna ila ahlina wa ila biladina salimina aminina mabrurin. Ya Allah, abdi sadayana bakal nantunkeun tanah air ieu lembur ninggalkeun nu jadi anak ngajadkeun dulur keluarga jeung masyarakat. Jaga sadayana dina kaasih ka Deui Gusti. Solehkeun anak incu abdi sadaya ya Rabb sapertos anak incuna Nabi Ibrahim alaihi salam. Ya Allah, nyeri hati lamun boga anak anu bedegong. Kamanakeun harga diri lamun boga keturunan wani. Ninggalkeun salat. Solehkeun anak incu, tebihkeun ya Allah tina balai zaman. Ulah aya anak incu abdi nu terlibat minuman keras, narkoba, sareng pergaulan anu bebas. Solehkeun sadayana darah daging abdi sadayana Gusti sapertos kasolehanana keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya Rabb, uihkeun ieu jamaah ka ieu tempat dina kaayaan salamet, dina kaayaan sehat, jantenkeun haji anu mabrur. Allahumma ja'alna hajjan mabrura wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa 'amalan salihan maqbula wa tijaratan lan tabur ya 'alima ma
في الصدور أخرجنا من الظلمات إلى النور أخرجنا من الظلمات إلى النور أخرجنا من الظلمات إلى النور. Ya Rasulullah, parinan ieu jamaah syafaat Kanjeng Nabi kanggo tiasa lancar ngalakonan sadaya manasik haji, tiasa ziarah ka makam Kanjeng Nabi, fase lisana kanggo ngaoskeun doa-doa sareng sholawat ka Kanjeng Nabi. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah, khudh biyadi خذ الله بيد جماعتنا في قدسات ومن معنا في هذه الحفلة خصوصا إليك إكرام بسوني وزوجتي وجماعة الملتزم. الفاتحة. Atas nama pribadi sareng keluarga besar Pondok Pesantren Al Mizan Jatiwangi sekaligus oge ibu-ibu ngahaturkeun wilujeng kanggo sadaya jamaah, doakeun sadananya Bu. Urang aos Fatihah sakali deui khususna kanggo putrana gubernur urang Kang Emil Cep Eril anu dugi ka ayeuna teh acan kapendak karena kena arus di Swiss. Abdi nyobat sareng Kang Emil margi akina Kang Emil dulu ngadamel pesantren di Cimalaka diteraskeun kupun aki. Ibu-ibu ngaweat terus selami di naon? Selami di Swiss. Kabayang urang gaduh putra sakitu kasetna sakitu pinterna tiba-tiba. Al-Fatihah. Hatur nuhun wallahul muwaffiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.